Dan wae Bu ayeuna paknya aya virus nu engal namina popcorn. Walaupun orang sudah disuntik 4 kali, ternyata tidak cukup karena virus yang sekarang itu ternyata beki ganas. Kan bae beki ganas mah asa ulah beki sebelah we. Ya. Allah maha luas. Nepikeun kanikmatan teh dirasakeun lain ku jelema aya, ku jelema nu miskin ge nikmat mah dipisikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kusimkuri dipihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna biasa silatul wajhi, silatul ilmi sareng silaturahmi. Dina Al-Qur'an ayat 3 silah nu kedah ku urang disambungkeun. 1 tatap muka. Orang belajar boleh lewat media apapun. Tetapi kalau kita langsung bertemu, maka itu akan membentuk karakter. Budak daring karakterna rarobah. Tapi kalau anak sudah mulai masuk sekolah, maka dia akan ada perbedaan. Sabab murang kali daring pangaruhna gede. Da daring teh sakolana ari jajan mah anger we tatap muka. Ari sakola daring, ari jajan cilok papangih di tukang cilok. Jadi teka harti kusim kuring mau naon margina margi ningal aya jalmi begitu dia beres setelah kita melalui proses yang disebut dengan krisis healing. Jadi nanti urang teh tos ngaluar atau keluar tina zona krisis upami dina teu da mamah emergensina tos kalangkung mata cok cinta renang we Bu da ayeuna mah di masker ge saeungap-eungap mohon naon margina karena kita udah lewat krisisnya Bu, udah melewati satu proses. Karena nanti ke depan justru kita akan melalui yang disebut dengan apa? Yang disebut dengan rehabilitasi baik secara fisik ataupun kemudian secara mental. Dan wae Bu ayeuna paknya aya virus nu engal namina popcorn. Ya, virus nu engal. Malahan salah satu lembaga mengatakan, saya tidak menyebutkan lembaganya, takut nanti bermasalah. Walaupun orang sudah disuntik 4 kali, ternyata tidak cukup karena virus yang sekarang itu ternyata beki ganas. Kan bae beki ganas mah asa ulah beki sebelah we. Ya, namun virus geus beki sebelah rada riweuh pabeulit jeung budak urang. Mata alhamdulillah ibu bapak ayeuna mah kurang sing konsentrasi we ka payung. Kenapa? Karena kita butuh sekarang silatul wajhi, yaitu apa? Kita membutuhkan tatap muka. Kata Umar bin Khattab, kalau orang belajar, kalau orang thalabul ilmi, kalau sekedar dia itu apa? Kalau sekedar transfer ilmu, maka itu cukup buka di Google Map. Di Google Bu, tinggal dibuka apa hoyong ilmu naon aya. Ibu bisa rek ngonang usad viral mahalnya ya kadieu bapak gampil ayeuna aya YouTube-na. Tapi yang tidak terbentuk adalah apa? Transfer of karakter. Karakter tidak terbentuk lewat daring, tidak terbentuk lewat daring. Simkuring kantos ngaos ka daerah Cileuleuy di Bandung kirang langkung 5 jam. Daerahna luar biasa. Mobil ge mulih dugikeun ka turun mesin. Barudak dialajar dina tangkal dia dina tangkal jamu dina tangkal buah jang nuju naraon nuju daring Pak. Nah daring teh dina tatangkalan teh aya sinyal cing atunya guru teh sinyal make jeung daring atuh tinggal lungsur we atuh tapi tetep ku guruna teh dipoto jetrek eta teh kintunkeun ka dinas pendidikan tah bapak cenah ieu parantos dararing tinggal budak tinggal Bu, jalani sampai seperti itu. Makanya kita butuh apa? Tatap muka. Pengajian tanpa tatap muka tidak akan terbentuk. Desim kurgi kantun nalajo Bu, dina TV, dina YouTube. Tapi tidak cukup seperti itu. Kenapa? Karena seringkali ada energi-energi yang positif yang disalurkan lewat kita bertatap muka. Kata Rasulullah, innal muslimaini, sesungguhnya orang muslim ya takiyani bertemu dia itu kedua muslim itu yaspahani lalu kemudian dia berjabat tangan gufiro lahu maka diampuni dosanya hatta yaptariko sampai nanti dia melepaskan tangan itu. Jami muslimah pernah jadi kitu teh Pak. Cipacekal-cekal Bu eta teh naon? Eta teh ngahampura dosa. Ieu mah salalam kana dia siga dibeurepan.
di araradu peureut moal dihampura dosana eta mah eta disebutna salam Covid. Dah salam Nabi mah di kieu rangkul cekelan ramona cik Nabi murudul dosana. Padahal anu loba dosa minum sasalaman we. Ngarah naon? Ngarah katinggal Bapak Ibu. Pan saur Rasul aya 3 anu bakal murudulkeun dosa. Hiji sasalaman 4 penak jeung gami muslim, nu kadua di mana bojo nganewak kana ramu carogena eta ge murudul dosa. Jadi caroge mulih di mana we gewak ku ibu rangkul ramona apa? Gewak cepengan tah salami can dilepaskeun ku Allah dilungsurkeun dosa-dosana dipurudulkeun. Tah eta geuningan nikmat bagi hirup teh gampil punya. Cukup cekelan ramu caroge murudul dosa caroge ari nu ibu sarua manya salaki hungkul atunya bari jeung pabajikanana tah eta nikmat nu katilu naon Bu murudulkeun dosa teh nu katilu naon di mana urang aya dina majelis ilmu atau majlisu ilmin khairun min sab'in majlisan taminalahwi. Satu majelis ilmu itu akan mengkiparati 70 majelis-majelis yang tidak di sana tidak ada ilmu. Artinya urang kempal di dia wangsul di dia ku Allah geus dihampura dosa urang sadayana. Alhamdulillah taeta nikmatna hirup diatur ku Islam. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu, tatap muka adalah sesuatu yang menurut saya wajib. Yang kedua adalah apa? Silatul ilmi. Harus ada apa? Harus ada ilmu dalam lingkungan itu. Supaya apa? Supaya ku Allah dilungsurkeun derajat jeung barokah. Nu katilu silaturahmi. Da ieu anu bade dibahas pusim kuring. Nya moal ambil meeting lah jam 8 beres. Ngarah naon? Ngarah ti luwak lieu kana jam. Panari tos dibejaan heula mah jamaah teh moal luwak lieu. Jam 8 beres. Da saur para ahli ngaji tong langkung di jam 8 sabab engke geus loba hormon. Lamun ngaos Bu nyaar ilmu langkung ti jam 8 hormon nu tadina endorfin robah jadi melatonin. Ari melatonin teh hormon anu bakal nyalur kana kornea. Jadi si kornea dirobah ku hormon eta mah. Nu tadina ustad katingal dibodas ku sabab hormon eta aktif mimiti koneng-koneng hideung leungit we. Doa tadina robijit ni ilman jadi robah bismika Allahumma aya wa amut. Tah eta jadi aya pangaruh hormon teh eta teh Bu di mana urang cali di mana urang nyaar ilmu mata kusim kuring teh kabayang lamun aya pangajian leuwih ti jam 10 leuwih ti jam 11 yakin moal asup moal usad apa di mana kan sim kuring diajar ilmuna aya jami tidak bisa menyerap informasi lebih daripada jam ketika perputaran hormon mata kadituna mah urang ngobrol we Bu jadi lamun engke langkung ti jam 8 kadituna mah ngobrol we da ilmu mah tara dugi ti jam 8 mata Nabi dina hadis Bukhari ba'da isya kemudian pulang setelah itu artosna naon teu rungi teuing daya waktu urang kamu istirahat tah hiji etanya dua tinggal hadisna dari desa ustad cimkuling ge isin terangkeunana da ieu teh tos diterangkeun ti tajijiyah keneh tajijiyah sanawiyah mualimin nepikeun ka jadi ustad hadis ieu nepikeun ka dibeuweug saha nu teu apal hadis ieu man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi asarihi fa yasir rahimah. Punten bapak-bapak ibu-ibu ieu teh hadis teh pangapalna di mana tapi hadis ieu sering kali kurang diartikeun fa yasir rahimah teh nganjang kalemur tapi ternyata hebat bahasanya man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi asarihi sim kuring bade terangkeun dua we saur Rasulullah diantara nikmat nu panggedena teh dua hiji Allah masihan rezeki nu kadua Allah masihan umur sakitu we eta nikmat nu pangageuna Pak hiji Bu Allah masihan rezeki nu kadua Allah masihan umur tah urang terangkeun hiji-hiji punten geus nya sanes bade meraktekeun dupi ieu cai naon lan cai teh cai susuna teh aya ente maksudnya kan udah bandingkeun kinten-kinten Bu cai herang jeung cai teh raos nu mana raos nu mana raos lamun keur diraosan tapi lamun dipelong mah moal kaharti ieu mana nu ngeunahna eta disebut ahabba ahabba mah lain dipelong tapi dirasakeun punten Pak bojo raos teu raos lamun tong dipelong hungkul
da melong nu batur mah nya ge geulis anger we moal ahabba moal muncul mahabbah mah kudu diraksakeun. Pengajian ari melong hungkul mah moal Bu, tapi urang Pak kudu ngarasakeun nikmatna ngaji tangke muncul mahabbah. Kenapa? Kalau orang sudah ada rasa cinta maka dia akan taat. Itu bedanya. Kenapa Rasul menyebutkan man ahabba, sabab ku cinta mah bakal taat. Jangan geura ibad jung kaset Bu dah hese budak di titah mandi eta sakitu geus burit geuwat jung kaset geura ibad hese we budak telepon ku kabogohna nuju naon nuju ngadaweun we neng tos ibad teu acan cenah geura ibad heula jumpan kabogoh neng jol mani we. Nah aku inungna hese tapi ku kabogohna jol mani sabab anu nelepon aya mahabbah. Lamun aya mahabbah muncul taat. Eta kuncina dititah ku urang mah Bu murang kali da dipiwaran da hese Bu. Nah ari ku bogo ari ku kabogona jol ceredeg graja jol ka toilet mandi jol nyanyi mangina teh di bari teu ngeunaheun ge didengikeun we da naon sababna aya mahabbah. Lamun teu aya mahabbah mah moal. Bapak Ibu dongkap ka dieu sok cobi karaos teu mahabbahna lamun aya tos teu aya berat sabab naon lamun jami geus mahabbah bakal taat. Cek Nabi lamun aya Rasul di dinya nyarios naon we bakal ditaatkeun sabab naon sabab geus muncul mahabbah. Abu Lahab mah aya Rasul giling gisike anger we teu taat sabab Abu Lahab ngewa ka Nabi. Ta eta ahabba mah napal dirasakeun saur Rasul man ahabba cing saha jalma lamun hoyong anjeunna matak ibu bapak kudu mahabbah nanaon ge ngurus budak teu mahabbah mah Bu marobah moal nya hese budak dititah Bu teu make mahabbah mah ngange mahabbah mah tuh ngajarege yang pangmeserkeun minyak juga payun cenah mauh titaheun era mah cenah meuli minyak geus budak dititah ku kolotna nepikeun ka hese telepon teh ku kabogohna di jero di gunung nuju naon ieu naik ka langsung biasa ngajemput pirege make motor bari jauh ku indungna mah dititah ngaling naon ngagajreg teu bisa sabab naon nu ieu aya mahabbah nu ieu teu aya mata ku mahabbah mah jadi taat. Awas Pak ku mahabbah mah jadi taat. Sok cobi ye urang contoh deui ngalah gampil. Memeh kawin da mahabbah muncul niresep teh kabogoh teh mawa martabak mawa roti bakar mawa sate mawa buah niresep calonna teh neng geus kawin cenah si A teh naon meuli bager moal aya cenah calon di bager ge sagala dibawa kawin we saminggu ti dinya da mahabbah leungit martabak leungit roti bakar duka ka mana nya bumbuahan eueuh kresek-kresek na acan ieu teh nang cenah ka mana cenah ieu teh ari memeh kawin cenah eta meuni murudul dahareun teh unggal minggu ari ayeuna si A teh tara bawana naon naengeuh we tanyakeun ka si A cenah bisi aya naon ieu teh aya bisi aya masalah da gampil jawabanana nu tadi mangge mahabbah nu ayeuna mah tos teu aya. Matak begitu ditanyakeun itu si emak naroskeun ari martabak keur bobogohan kamarana jeung roti bakar ayeuna cenah leungitan keur saminggu rumah tangga. Tapi si bapak si salakina pinter ngajawabna bejakeun ka si emak nu dagangna mararaot. Tuh naon Pak nu itu ngagerak mahabbah teu mahabbah mah moal lalawor masjid payuneun ge teu aya mahabbah mah Pak diliwat dilangkung sabab naon teu aya rasa mahabbah maka dia tidak akan taat. Tapi walaupun masjid itu jauh mayar ayeuna bade umroh 35 juta Bu ayeuna tapi jelema diarudan naon sababna muncul mahabbah ka Masjid Nabawi muncul mahabbah ka Masjidil Haram ta eta disebutna man ahabba nikmatna mahabbah bakal muncul taat lamun jami geus taat bakal bagja. Tidak ningan caroge taat da bagjanya diresep bojo teh bunya kurang di piwaran taat banyak Bu sareng burang kali di piwaran taat ka dieu teh alhamdulillah ya Allah keun bae budak teu pinter ge tapi nurut bagja kana hate keur naon budak pinter tapi doraka berarti leungit mahabbah leungit taat leungit kabagjaan kan Bu uyos salaki nu aya we tapi taat ka urang dititah naon wae nurut Pak
iya cenah pangaricinan-keun nurut we ngalicin pangeunah ka urang teh kayak geus ngalicin cenah omat pangnyangukeun nyangu kayak senang beres nyangu pang masakeun wah eta pangmeulikeun gas kayak terakhir cenah bapak umat pangeusieankeun bak akhirna da meureun capek sagala ditinggali teh sore salakina ka mana ditinggali teh keur ngarengkol dina bak da tadi pan cenah engke terakhir pangeusieankeun bak alpek teh nya we geusiean bak maksudna mah geusiean ku cai heuh dalireun meureun kunya timimiti isuk-isuk dititah tah jami mah tapi bagja lamun tos aya taat kesimpulanana lamun Allah hayang mere kabagjaan ka urang maka munculkeun mahabbah ka Allah engke urang bakal taat ka Allah ku Allah bakal dibikeun kabagjaan dina hirup matak doana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar beres tah hiji nya man ahabba dua an yubsato basa teh nu tadina meureut jadi kieu eta disebutna bastun makanya Allah itu al-basit artina naon Allah mah kieu tah jadi lamun aya jelmi mun aya jalmi bu dipasihan milik ku Allah terus di kieu tah ieu jalmi teh al-qabid dia itu apa meureut jelema disebutna qabid tapi lamun aya jalmi dipasihan milik ku Allah teras dikitukeun eta teh jelema teh ku Allah dipasihan yabsut kieu tah matak tinggal dina salat teh kayak meureut terus nya salat teh kayak meureutnya kade bisi keureunya Allahu Akbar kayak bisi meureut kieu teh kene salat mah kudu kieu kenapa al-basir sabab engke di dieu aya kelenjar getah bening anu bakal nyalur ti mimiti otak nepikeun ka dempal sampean matak dibukakeun Allahu Akbar ieu teh bu geus an yabsut atau yabsutu ieu teh dikitukeun ku Allah teh ngahaja jeung mula lamun urang takbir teh kenging kieu teh kenging kudu kieu we sabab naon yabsutu mah kieu tah nah dikiekeun punten sakali dinya urang ieu punya ngarah gampil Pak gede dah tong berat-berat ngaji boro-boro nu berat urang nu hampang we teu asup nya kita ustaz teh saringan rangkeun tapi lieur tuh aya nu kitu komo lamun ustaz teh berat nya beres sigana teh bu balik ti dieu teh lieur sadayana nya mata tinggal Pak simkuring ameng di Bandung bu aya jalmi naik roda salakina nuntun roda bojona ngadorong budakna ngaringkuk di jero roda ngangge kardus budak nanti berada dinya unggal dinten pulang anting di Bandung kitu we kusimkuring dipalatokeun ya Allah we tah meuni nikmat hirup dugikeun kana antos ngobrol atuh Pak tibra bobo alhamdulillah Bapak cenah abdi mah bobo jam 8 ugah jam 5:30 bari naon bari bobona teh digigireun naon digigireun roda sakapeung mah anu imanna agreng teu bisa sare rek sare gebeg sieun aya nu nyokel pantok ari eta dina roda aya nu nyokel moal atuh nyokel naon nya punya naon sababna da jelema teh garek maok naon beureuh cek anu eta teh anu cek nu ngadorong roda mah gawe dipaok mah jeung abdina beureuh sigana lamun dipaok manehna kaurus gitu kan moal mikiran tapi tibra budak nanti tibra inung nanti bojo nanti tibra caroge nanti tibra salusin kuring ta ieu disebut al-basir Allah maha luas nepikeun kanikmatan teh dirasakeun lain ku jelema aya ku jelema nu miskin ge nikmat mah dipisikeun ku Allah Subhanahu wa taala bu anu beunghar mah bu aya sagala nu ieu mah eueuh sagala tapi nikmat sare ayeuna aya kasur pangaosna 85 juta eta teh khusus keur anu insomnia lamun dipencet keluar aromaterapi jotunu aya ibu-ibu meuli kasur eta geus dipencet teu sare wae nah mah teu sare wae mikiran anu 85 juta kesimpulanna mah di dinya ari roda moal dipikiran bukan bae tapi lamun imah agreng mah pasti loba pikiraneun sabab naon sieun teu kan kunci sieun aya nu nyokel nu ieu mah moal tah ku Allah teh adil ya sutu teh nu miskin mah di dieu nikmat nu beunghar mah di dieu nikmatna so hiji tah hiji we eta heula simkuring punya kamari aya nu pangaosan keun wios diomong-omong ge ngarah bagja aya nu pangaosan naik odong-odong ibu-ibu 12 jalmi bring eta teh odong-odong marake odong-odong ibu-ibu nararai bu tinggali diparlong ku budak teh ti handap geus teh era deui pada eta teh paranti budak eta teh tapi ibu-ibu teh nararai we bari sareuri gitu bararungah teh ibu ti mana ti Katapang Ustad naos kasorean ka dieu sabaraha ti ditu ka dieu 3.000
3.000 wah uih 6.000 baja luar biasa uih pengajian pengajian ustad di pasihan catering 6.000 modal tinggalin bunga tinggalin sisirian ibu-ibu teh dina odong-odong ningali barudak teh mang ieu geus teh didagi ku ibu-ibu teh padahal nya eta teh paranti budak eta teh tapi da ku bagian mau pokok akhirnya apa ustad alhamdulillah tinggal nu naik odong-odong nikmat ku Allah dibatas tapi aya jami nu gaduh mobilna hebat nepikeun kamera na we dukikeun ka luar biasa setiap dihurungkeun mobil ngagrung nu ngagrung telen mobilna hungkul jeung manehna ngagrung sabab naon tiap tanggal 12 kudu mayaran hutang mobil Allah mah adil tak apa disebut yang sutu keur anu teu boga mah kieu nikmatna keur anu boga mah kieu nikmatna eta disebutna al-basit nu kitu kartos ya geus teh hartos banyak nya kan bae teh kudu dipaksa nah meleungkeun bayos mun mulih ti dieu teh kahartikeun bae da usah bisa kapung jarwa teh kaharti nya teu kudu dipikiran hiji deui atuh ngarah gampil aya jamaah dicanah ka restoran nyenak piring sorangan nyenak gelas nyalira nyenak sendok nyalira tuan teh nah Pak Haji nyenak nyalira ustaz cenah bisi di rumah makan mah ngumahna teu bersih bakating kusieun paranoid keur usum corona tinggal atuh sakalian mah wasabu ti imah atuh sing teh ngalah regreg sakaliannya cenah naon bisi nyanguna ge bisi teu bersih eta jami beres tuang Bu tinggal Pak beres tuang anjeunna ngumah sorangan diasupkeun di kana kantong kira-kira ieu jami nikmat teh urang mah sakapeung tuang di mana di sisi jalan dina roda tempat cuci piringna ge ngumah piringna ge geus ledrek hideung geus tara di pikiran lapna wae geus hideung sakapeung urang teh keun bae sugana eta teh jadi samara gitulah nya tidak kumaha urang lep-lep we tuang mun aya masalah sabab naon teh tah kanikmatanna ieu mah ku Allah dibere tah kanikmatanna teh duitna loba urang mah alhamdulillah cu atuh sakedik tapi urang mah nikmat tuang dinu kitu matak ibu tinggal murang kali mun jajanan wae geus tara mikiran ku sehat jeung teu sehat budak mah tara sakapeung dagangna teh teu katingali manehna teh bebersih atau napi teu eta mun ngieun eta gini mun di calannya Pak ngodok ieu budak teh cara rempling we cara rehat murang kali teh sakapeung mah kurang asin cokot dina korok asupkeun tapi da sugan budak mikiran dan teu sabab naon tah eta ku Allah dipasihan nu disebut ya besutu teh adil sing kuring adil nu ieu aya ieu tapi ieu teu aya nu ieu aya ieu tapi nu ieu teu aya sadayana kenapa karena Allah tidak ingin merugikan umat manusia walaupun di dunia ada yang kaya ada yang miskin tapi ku Allah tos dibatas tos dibagi bagian masing-masing man ahaba an yubsato lahu fi rizqihi baru di dia sana min rezeki tapi pi rezeki sabab naon sabab sahur nabi engke dina poe kiamat aya jalmi aya atau di zaman rasul aya jalmi nyebatkeun kieu mali ya Rasulullah itu nu abdi cenah ya Rasulullah itu nu abdi ya Rasulullah itu nu abdi kata Rasulullah wa ma malika cing sedang mana nu disebut harta anjeun teh mana walaisa min mali katanya bukan itu harta kamu tapi harta kamu adalah apa cek Nabi anu disebut pi rizqihi ayat 3 disebut rezeki teh nu kahiji ma akalta paap nai tahu apa yang kau makan dan itu habis itu rezeki kita mata dikit itu Allah adiyab satu lau pi rezeki dacan silaturahmi napa keur ngabukakeun heula ieu we ngabukakeun panto-panto supaya jami teu mumet mikiran milik batur padahal rezeki tos dibuka ku Allah tah nu mawa capek teh urang sok ngabandingkeun rezeki milik batur jeung milik urang padahal rezekina mah buat teh saya keneh urang sok ku ibu raoskeun Pak ngarah teh capek tim kuring mayunan jami ayeuna nu da depresi hampir sadinten aya wae Pak. Pak Ustaz ieu kieu, Pak Ustaz kieu. Ya Allah. Kamari mah sim kuring Bu. Aslina mayunan pasien eta mah mun ningali bojona harateuh. Teu kaot ningali bojo gegetrek we tah.
kunaon Pak Haji duka usad adu wisna aya pun bojo juga arah teu aya lanongna di usad aya kumaha picen geus pamajikan pan beureun anu dipicen beureun kan moal leungit arah teu lah nya sun abdi teh da bogoh keneh teh wayahna we kudu gegetan kenapa atuh sipit ditelusuri we ngobrol ari ngawitanna iraha 2017 nah abdi ieu teh nah di mana Pak Haji ngawitanana abdi teh di Cana kupun bojo ka ondangan terus kumaha mun cenah pun bojo ka ondangan abdi bade ngeduk gule dikepret kitu sih teu meunang cenah naon bisi asam urat kitu rek nyanak sate dikepret rek nyanak ieu dikepret abdi teh ngahulung we tuntuna di ondangan teh dahar jeung bonteng abdi teh tidinya teh abdi teh seneng ngageuk dina hate uih we ka rompok cenah di rompok teh ditensi ta kupun bojo teh 180 nah kenapa jadi tinggi sina darahna nya sadada tuang naon lain teh tuang naon tadi sina segala dicaret jadi kesel nah oh tidinya napal di dalam bawah sadar teu ical Pak salami 24 tahun teu ical eta kesel nu eta tah nu kieu teh disebut psikosomatik nu kieu teh terkadang penyakit lain tina tuangeun kusabab ayeuna kaganggu hate jeung pikiranna damang ayeuna mah alhamdulillah damang ayeuna mah saminggon disimpen bojona di ibuna jeung sari ditu heula damang we nelpon da sono bojona teh Pak kumaha ayeuna cenah mamah teh sono damang ayeuna sampai mamah nelpon jadi alat teuing kitu sama ibu eta geuningan Pak anu disebut rezeki teh geuningan eta ma akal ta paapna tahu naon anu ditedah anu dileueut eta teh rezeki urang eta teh rezeki urang keun we anu teh acan malah na meuli di pikiran atuh antep mata hebat punya Nabi naroskeun ka Siti Aisyah ya Aisyah aya naon dinten ayeuna aya ya Rasulullah cenah pingping hayap ieu ge malahi aya amalih mah aya keur ending cek Nabi tong diisukeun cantang tu isu ka tuang ku urang geus we beakeun ayeuna lamun teu beak bikeun ka batur tah eta disebut rezeki ngan ieu teh moal kamentalan ku urang mah moal Pak sok dina kulkas ayeuna maktabnya punya saminggoneun nya naon sababna da beda tuh talawara sok aya caroge haruskeun mah aya dina kulkas aya Pak sabaraha sapal poin saminggon mun bisa mah 2 minggu mun bisa mah 2 minggu nek saminggu cenah bisina bisi ke nararaek teu jami mah geus kieu model kitu padahal rezeki Allah mah an yubsato fi rizqihi nu kahiji naon anu dileueut ku urang naon anu ditedah ku urang sok Pak urang contohan deui kene ngarah gampil hayam macokan kotoran urang dipacokan ku hayam porojo nok dahar ku nok da ku urang teh morojo di pacokan ku hayam hayam teh morojo di nokna dahar di ku urang pabeulit Pak rezeki urang jeung hayam aslina simkuring namanya ngobrol lauk anu pangsaena saur ahli lauk eta teh di mana parabna teh anu kaluar tinu bogana jadi lamun aya balong aya pacilingan pluk di dahar ku lauk teh eta teh si lauk teh sok ngeunah dagingna jeung ieu teh si empuk eta teh busi dagingna teh oh kitu mun usan abdi tos hampir 40 tahun kana lauk anger we lauk nu pangraosna mah eta di mana tuangna teh nu eta oh eta pangiannya kapungkur mah punya lamun aya balong teh eta teh aya pacilingan pluk eta teh urang lamun hayang mais lauk teh nu eta we nu tadi keur dahar nu eta sakapeung dipais teh tara dibedel ku urang teh nya diantep we da sugan we nog lauk ari teh begitu di dahar teh nog tadi nu urang nah jadi salah satu kata kuncinya itu di mana artinya rezeki manusia itu terkadang bukan di tempat yang jauh Pak tinggal contohna kumaha Nabi Ismail sang Nabi Ibrahim tinggal Siti Hajar kaditu ka dieu uah uwi sopa marwa ngagambarkeun anu bisa tolahu pirizkihi di sopa ka marwa 7 kali uah uwihan teu kapenak eta cai ari pete kumaha mulih deui katinggal gorehel cai aya dina sapelebah sampean Ismail berarti lamun kitu rezeki mah teu tebih tina suku jeung pandangan jelema mata tong jauh deui milarian rezeki mah da aya di dieu tah anu teu mah lain milarian rezeki milarian milik sakitu we aya jami muntara lebih Pak aya nu kaluar negeri tapi da sanes milarian rezeki sanes da rezekina mah eta nampi payunan urang menampe dina sampean urang ku Allah terus digambarkeun man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi rizki nu kahiji naon anu ditedah sareng naon anu dileueut aya sababaraha restoran
ayeuna bararangkrut kusabab naon? Kusabab dicabut rasa ku Allah. Dicabut rasa ku Allah kamari. Tilu sasi 2 tahun dicabut rasa ku Allah. Restoran bararangkrut Pak. Ayeuna alhamdulillah mulai ngawitan deui rumah makan hari deui saatos naon? Saatos rasana tos araya deui. Tapi ternyata dina hadis diterangkeun lamun jami teu aya rasa eta teh 2 faktor. Nu kahiji teu damang, anu kadua eta teh waret. Lamun jami waret moal tiasa dipaksakeun pasti rasana icap. Matak ibu lamun teu aya rasa ulah waka jo curiga eta teh Covid. Kalau heula tujuan kana Covid wae teu waka di swab. Buat ting eta teh naon nu kahiji buat ting aya panyawat nu sanes, anu kadua naon Bu? Buat ting eta teh Pak urang teh waret teuing. Sok tinggal upami tos neda tuangeun ngabarak dina meja da moal ditedang moal. Naon sababna? Sabab rasa geus dicabut ku Allah. Eta nikmatna. Mata alhamdulillah urang sadayana masih kene dipasihan rasa ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi nu kahiji rezeki jalmi, nu kahiji nyaeta naon? Ma akalta paapnai tahu. Awas, apnai tahu. Jadi nu ditedak, nu dileueut itu semua habis dan masuk ke dalam perut kita. Punten Pak naros deuk. Ari ngeunah di mana? Dina patuangan, dina lamai. Kan? Ari raos di mana? Di dieu. Da ngalangkungan ramai datos teh raos deui atuh. Jawa ka dieu teh dapat tos aya rasaan atuh. Malahan aya nu lebet ka dieu Bu jauh jadi beuteung nya ditedak teh jauh mulia jauh urang teh nyalahkeun alas ya ieu salah tuangeun padahal tadi nama dina lamaina mah nikmat raos tapi ternyata itu belum tentu ke bawahnya menjadi rezeki. Jadi rezeki nama di dieuna mah terus teh belum tentu jadi rezeki. Mata disebutna apnai eta teh eta. Jadi langkung tinu rasa terus sanes rezeki deui. Ya. Hiji eta ibu mudah-mudahannya walau diparasihan rasa sadayana aya kene rasa ieu Bu. Alhamdulillah. Korong kumaha rasa? Kan? Aseup mah nya ya korong aseup. Asin. Alhamdulillah. Teu di soe Bu. Korong aya kene rasa mah nya. Tai ucing? Tuh, harapal ibu-ibu apa? Resep tai ucing. Tapi alhamdulillah mata pun bojo kamari 3 dinten teh aya rasa teh disoe kusim kuring canak we ka rumah makan pesan sop kaki sate marangi sareng nila bakar teh ngalimat atuh di dinya masing teh kamari tadi aya rasa duka kenapa di dieu mah jadi sagala karasa atuh ieu teh naon kopi naon atuh duka cenah ngalimat Pak atuh canak karorompok ngagoreng tahu jeung kangkung rasaan deui ieu mah atuh sik teh. Nah, cik teh nya mata ibu bapak tong salempang. Ku Allah tos dipasihan rasa luar biasa. Saya baca dalam ensiklopedi ada 3687 syaraf di lidah apabila oleh Allah digoyang sedikit saja menjadi lunak maka akan hilang 1-2 rasa kata Allah. 3.680 dalam tahun 7 Bu. Di dia saraf Pak. Lamun ku Allah dari 2 saraf dikitukeun tah. Dilemahkan itu akan kehilangan rasa. Itulah hebatnya. Makanya rezeki nu kahiji Allah masihan ka urang. Naon anu ditedak. Nu kadua wa ma kasauta fa ablaitahu. Naon anu dianggo teras lusuh eta rezeki nu urang. Tah ieu Bu, Pak itu nuju nerangkeun anu satolahu pi rezeki. Ngarah teu panjang teh ka dituna. Jadi ibu bapak naon anu dianggo eta rezeki urang. Ieu teh anu diaranggo sakapeung ngaji ge pakaian teh eta we tara diganti. Mah atuh gentos pengaosan teh lebar can kotor aya 3 poeun deui. Kitu we. Padahal dina lomari teh ngajajah. Nah teu daek ngaganti, lain teu daek ngaganti, digerakkeun hatena rezeki jalma pakaianna eta. Pakaianna eta. Nikmat sekali. Makanya dalam hadis riwayat di Bukhari, rubba banyak sekali orang yang dia itu kemudian kasyatin fi dunya ariyatun fil akhirah. Aya jelma anu di dunya na teh di baju tapi di akhiratna taranya. Aya jalmi nu kitu. Nya. Tapi aya jalmi di dunya na teh di baju tapi mungkin di akhiratna diacukan ku Allah. Sabab naon? Sabab rezeki nu kadua ieu. Tah eta Pak alhamdulillah punya simkuri gaduh jamaah kawitna isalan di Tegalaga ngemper
keur ngemper mah teh aya masalah. Begitu gaduh toko tilu langsung aya masalah. Pak Ustad panglayatkeun pun lanceuk si Abang tos hampir sababaraha tahun teu damangna aneh. Dilayat ka ditu kusim kuring Pak. Ari pek teh dilayat di ditu teh panyawatan naon di kokolot. Kokolot gitu. Pak kenapa nggak di baju? Nggak tahu Ustad. Saya kalau pakai baju jual hareudan kadi ngoprot kesanna Pak. Padahal toko baju tilu keur dagang di Tegalega mah ngemper biasa we teh diacuk teh biasa nah geus boga toko jadi itu panyakitna jadi mun lamun nganggo acuk teh Pak ngoprot teh ka dieu Pak dimolok hiji kesan wah Allah dikersakeun loba toko baju panyakitna hareudan alhamdulillah eta rezeki teh tinggal hoyong boga toko baju tilu tapi dibuuligir kanggo naon parios PT dicana ke rumah sakit nu ageun di Bandung caket dia tuh di daerah eta di daerah Raja Wali di parios ku dokter di endoskopi lambungna saur dokter teh dina lambungna aya masalah ieu teh pilanogeunna teh 6 tahun wah bayahna Abang 6 tahun moal make baju tapi artosna buburialan tinu icalan acuk anjing eta Pak milikna aya tapi teu aya rezekina da cek Nabi rezeki nu kadua mah kasauta pa ablai tahu sok anggo nah ulah diteuneun di imah lebar anggo we papan lamun moal dipake cek Nabi ma sodakta pa amdoi tahu sok atuh sedekah kapungkur lamun aya icalan daging ayam goreng eta teh beres teh si ucing teh narago sabab non sugan we aya tulangna paranti ucing begitu aya ayam goreng tulang lunak ucing ngalaleos cek ucing teh beak ieu mah jeung tulangna naon sababna di dinya ge geus kaharti ku ucing ge sabab naon ieu teh ulah keur kaula matak ucing teh ngalaleos ayeuna teh naon sabaraha macan eta ayam goreng tulang lunak matak tong aneh panyakit teh babari para kucing wae eta teh beak ku urang hoyong uninga kada demes eta teh rewayatna teh ti domba pandi kada demes teh eta teh kulit sampeu eta teh tadina mah keur doma eta teh kulit sampeu nang kapikir ku jelema akhirnya digodong kulit sampeu teh kemudian digoreng ngange oncom doma teh ngadaguan sugan aya kulitna dadauna beak cenah babeutina beak sugane keur abdi kulitna begitu dipasak ngange oncom cek doma teh didahar ku jelema cek doma kada demes tidinya tah eta sababul wurud kada demes ya tapi urang mah alhamdulillah aya rezeki jadi rezeki we naon teh dipikeun ka ulah ku batur sakapeung mah ulah ku batur urang teh ya mantah ibu nikmati semua eta nu kadua wama nu katilu wama tasaddaqta pa amdoi tahu awas bahasana amdoi tahu margi Nabi ngajarkeun sedekah mah teu kudu gede langsung tapi rutin eta disebut amdoi tahu kan aya lamun sedekah ngange motor ngaluarkeun motor keluar Avanza yakin Pak tong kitu jeung sedekah mah engke motor leungit Avanza eueuh atau saya rutin bunyi celengan kanggo tabungan akhirat naon tah sakitu we ceuk Nabi ge ulah nu bikot jebret tapi eueuh deui amdoe tahu mah dirutinkeun ku urang sedekahna matak lamun ninggal kenceng tong gegebegan jelema nu ahli sedekah mah ninggal kenceng moal gegebegan sakitu we ieu mah aya kenceng ngaliwat ada sia itu kenceng ka dieu do gebeg naon sababna heuda teu niat mere dikersakeun kenceng teh ngahulang hareupeun urang kenceng ngahulang we bisa dalin idit nya di ngahulang da kenceng ge apaleun boga rasa nya mata nusok nyokot kenceng eta teh kusim kuring disebutkeun teu boga rasa padahal rasana mah kenceng aya da apaleun ke teh lalawora Pak kenceng teh saha nu nyokotna nya mata Allah mah hebat mata ibu ningali jelema sedekah tinggal sok marah mah pameunteun beda jeung jelema anu manehna teh hayang dibere wae sok tinggal sakali deui ningali jelema nu resep sedekah jeung jelema nu hayang dibere wae beungeutna beda pameunteunna benten jalmi anu hayang dibere wae pikarunya
nya dapat hayang dibere atuh. Manya hayang dibere tepi karunyangan. Semua tepi karunyangan ya. Jadi hayang mere urang teh nya. Tapi jelema loba mere mah moal marah mah eta. Nu sok loba mere mah. Mata katingali ibu-ibu nu sok piknik di utara katingali di dieu ge. Mohon anu sok piknik mah tingali gelawing. Anu tara piknik mah ngagulawing. Jadi lah matak jalmi sok sodako jeung jalmi sok loba non Islam anu hayang dibere beda. Matak cek Nabi hirup kudu loba sodako dan nu disebut sodako mah lain ku harta wae. Minimal lamun aya anu ku urang kudu dukung ku doa urang. Punten ibu bapak lamun aya nu asup ngetrok ka imah mawa proposal ka urang mawa abmah lamun teu mere cek Nabi teu kudu nyarita nu teu ngeunah. Doakeun we ku urang. Bapak hapunten ibunya dinten ayeuna kaleresan abdi teh dasan meser masihan mudah-mudahan we di tempat nu sanes. Tapi urang mah jawab ke can naon geus sudo ustad mau proposal. Nya padahal ustad teh naon buatin jerona teh doa. Simkuring kantos diulang. Aya nu meuleuh ustad kersa teh ngaos ka dieu nang urang dieu mah teu gararadu. Cing ikhlas we mangga sok teh insya. Asal cing ikhlas we ngadengikeunana. Ulah ustad we nu kudu ikhlas teh jamaah ge kudu ikhlas atuh. Lamun jamaah teh ikhlas ka ustadna ikhlas eta teh licik nu kitu teh. Kenapa? Karena jamaah pun harus ikhlas mendengarkan ustad dan ustad pun harus ikhlas menyampaikan materi. Nya we Pak sumping ngaos ka dinya. Leuwas beres ngaos di amplop. Apa nasib teh ikhlas? Ieu ustadna ieu mah canak we. Begitu dibuka di imah jerona surat Al-Ikhlas. Nya bener we ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Diakhiri ku jazakumullahu khairan katsira. Pangian disebutkeun ikhlas teh rek merena surat Al-Ikhlas. Ibu, tah jalmi anu sedekah bakal beda. Mata minimal dina hirup kudu aya 3 ngarah jadi rezeki. Nu kahiji terdak salami sehat. Nu kadua anggo salami masih kene pantes. Anu katilu sedekahkeun di mana eta teh lamun teu disedekahkeun jadi mubadir. Kitu anu disampaikeun ku Rasulullah. Insyaallah Pak nikmat hirup ku Allah bakal dibarokahan. Engkena kadituna kumaha? Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engke ieu jalmi bakal nyambung rahmat jeung Allah. Matak pa yasir rahmat nu itu mah eta jalmi bakal disambungkeun jeung rahmat Allah. Lamun manehna yakin yen rezekina bakal dibuka. Nu kadua wa anlun sa'alahu biasarihi. Umur mah datos aya ukuran ti Allah, tapi anu disebut asar mah beda. Umur asar benten Pak. Ari umur mah geus aya patokanana. Nu ieu 60, nu ieu 70, tapi asar mah henteu. Makanya ada kata Umar bin Khattab. Kata Umar bin Khattab, umuru kalimatika adwalu min umurika. Maka umur anjeun, umur caritaan anjeun bakal leuwih lila tibatan umur hayatika di mata atau tibatan umur hirup urang. Bu, umurna mah 60 tapi tulisanana mah dugikeun ka ayeuna teu leungit. Hasan, Ustaz Abdul Rahman, tulisan-tulisan anjeunna can kantos ical walaupun orangnya sudah tidak ada. Mata nu disebut asar mah lain awakna. Disebut asar mah jasa tinu awak nu dibikeun ku Allah. Tah eta urang ge abu Pak nya duka tahun sabaraha urang bakal mayun ka Allah. Tapi wayahna urang kudu loba asar nepikeun ka jalmi teh kaicalan di mana urang maot. Kamari bagja nya urang ninggal 2 sosok ustad ngantunkeun dina kayan mudah-mudahan we ku Allah ditampi. Pak Odet ngantunkeunana di masjid nuju naon bade netep atos netepan poe Jumaah tos bade naik mimbar geletuk di dinya bagja nepikeun ka jalmi rame ni kabita hayang maot siga Pak Odet ni raos poe Jumaah tos salat sunat di lebet masjid rek khutbah ieu teh Pak hesek ngarencanakeun kitu teh da anjeunna ge teh aya rencana tuh sugan teh mau pupus di dinya matak aya kamari pemuda 3 minggu teh keluar di masjid hayang maot di masjid cici we di dinya tempo ka toilet ngagoler itu nya ka WC we ngagoler di WC geura nah kaget ari direncanakeun kitu ari maot mah di mana we ngan urang keur naon teh disebut asar mah gitu. Kan uning sadayana.
Ustaz Eka katinggal beri ngajajabkeuna ge ribuan saha nu teu hoyong kitu naon sababna aya asar lamun teu aya asar mah beura nya tah eta Pak naon kuncina pal yasir rahimah sambungkeun jeung kanyaah Allah kita disebut pal yasir rahimah teh nya ge ieu teh berat tapi ieu teh Allah nyaah wayana dugikeun kartos ieu teh budak urang Bu. Nah urang teh lamun dipapatahan ieu budak bakal ngalawan tapi cek Allah lamun anjeun hayang nyambung ni ataupun rahmat ti kaula bejakeun we nya ge engke budak bakal ngalawan ka urang keun bae da ieu mah geus kawajiban urang teh dibikeun omah nya ayeuna mah wayahna kudu geus salat naon sababna geus dewasa hidup teh budak teh jauh nyangangan nah ari mamah kita salat keun bae naon sababna urang geus ngadugikeun geus nyambungkeun rahmat jeung Allah eta budak rek nurut rek teu teh masalah ngarah ibu bapak an yubsatallahu fi rizqihi wa an yubsallahu fi asarihi tah eta ibu bapaknya eta we lah adenge adan tong hewa sabab naon bisi engke ka urang asarna jadi goreng cenah cikeneh adan geus adan deui heuh adan mah dah wae atuh da 5 kali sapoe atunya padahal man anu 3 kali mah cenah tong di kana pangeraskeun cacakan di kana pangeraskeun teu daratan ka masjid komo lamun teu dipangeraskeun Bu ieu teh jalmi bakal hirup di alam dunia numutkeun asarna kesimpulan disimpulin kieu lamun teu bisa ngaji ulah ngewa anu ngaji jeung ulah ngewa ka pangajian bisi urang ku Allah dicokot keur ngewa ka pangajian keur mataran ngaji ngewa anu ngaji jeung ngewa ka pangajian teu kabayang ieu jelema engke tong boro-boro di akhirat di dunia ke ku Allah bakal ditutup rezekina jeung eta jalma moal loba nu bikanya. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu mangga ayeuna sadayana kembal di dieu mudah-mudahan kanyaah Allah lungsur ka urang sadayana mudah-mudahan rezekina digampilkeun ku Allah oge asar urang engke terus nepikeun ka urang teu aya tetep urang teh dipikanyaah ku umat jeung ku Allah. Sakitu anu tiasa kapihatur tong lami teuing cekap nya tos katingali bide pabeulit doana nya da tos lumayan ieu teh nya anu capek nama sim kuring Pak ari bapak-bapak mah ibu ngeunah we ngadarengkeun model aya nu hitut kitunya teu kudu dicarekan teu bae antep naon sababna nu hese mah nu ngaluarkeunana urang mah tinggal nyesakna ieu mah deur diapakan aduh mah cenah hitut teh di mana we keun bae naon sababna ngaluarkeun mah hese urang mah tinggal nah kitu kan tah nikmat tah kitu we tah eta jadi ustad nu coba nama ibu bapak ketingan ngupingkeun ari kudu didoakeun pemudana alhamdulillah sarumanget sing teras punya neraskeun sepuh-sepuh anu parantos ayeuna aya jeung nu teu aya bagja simkuring ninggal pemuda sarumanget ngaos ieu teh mudah-mudahan janten anugerah ti Allah sok beda aya budak keur leutik keneh bau geus dewasana budak teh jadi tukang adat aya budak ti keur leutik mah tukang adat ari geus dewasa ge nyungsep dina naon dina kolomera teh teh apal atuh mata kalau aya budak leutik keneh bau teu kudu diamekan buating ieu teh bakal pisoleh mata rangkul ku silaturahmi rangkul ku nikahnya ngarah engke murang kali teh ngait jeung masjid jeung ngait jeung ilmu insyaallah sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun ka para asatid ieu mah sanes naos ngobrol we sanes simkuring wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.